Si Dinar kumaha keun tripod jadi ngaco. Tuh ya, tuh kumaha bi memutarkan hungkul. Nah lokasi. Untuk kumaha? Cek sinyal, cek suara, cek kamar. Udah nongkin dulu tuh. Mana? Bukan ya. Ayo Pak, jelas? Ya. Buffering enggak? Enggak. Gimana kalau itu? Gimana itu? Kembali lagi bareng saya, Hupok saya. Tadi pertama live di channelnya Horror Squad. Kolab. Banyak yang live. Area makam sebelah kanan. Ini yang sangat Indonesia sangat lah. Sangat pokoknya malah. Sangat enggak bahasa Indonesia. Bahasa Sunda teh naonnya? Nah. Sok di like, di komen, di share. Benar. Mana Kang Komeng diantos kayak kasih ke daerah Padalarang ke itu. Kamari teh jantan. Saya kudu jantan insyaallah malam Jumat hayu gas deui. Ternyata ini top buffering. Mana nyalira insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Satu acana Indonesia lah sebelum kita mulai ada baiknya kita berdoa dulu untuk para leluhur yang ada di lokasi ini. Kita kirim Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cek sinyal, cek suara, cek gambar. Poek bro. Jelas tuh bro, ini HP-nya tuh jelas ya. Nah gitu bro. Salah bro, salah. Assalamualaikum. Ya Khodam Roh, ya Khodam Goib, hadir. Ati Puri, Ati Ladi, Ati Kul Mayiti, mangga hadir, diantos. Kunti pocong demit noe di dieu, nampakeun diri. Tadi tim yang lain knock di sini hampir 2 kali. Si Kang siapa lupa lagi namanya tadi teh. Katanya sebelah sini sambil rokokan meh teu gempeur. Assalamualaikum. Mangga hadir. Wujud. Ati Puri, Ati Ladi, Ati Kul Mayiti, hadir. Mangga diantos. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Suara anjing gogok sanes anjingnya. Jangan. Katanya sahurna tekenge ngalewatan batas tihanggul tiang gawang, tekenge kabelah dinya nggak boleh ke sana, jadi ya udah di sini aja. Sok mangga barabargen muringkak bulu punuk euy. Cek gambar jelas tuh tim pantau cek gambar. Suara juga aneh ucang-ucang angge di luhur. Tuh naon bro. Assalamualaikum. Aduh hampura kebul hasup. Sorry. Ini kayak lapang bola ya, lain kayak lapang bola, ada emang lapang bola gitu. Assalamualaikum. Sok keluar tong suara-suara wae nyewa. Teresep. Mangga mumpung nyalira. Itu apa namanya itu teh? Sungai. Main sungai meureun naon lah. Nggak boleh ke bawah katanya ada jalur sini. Tapi nggak boleh. Takutnya susah dicarinya kata tim yang lain. Kita pantau-pantau aja di sini di atas. Tim yang lain kita coba ke sana sendiri. Di share, bantos like, bantos share. Suara-suara unggul ngewa teresep. Ini jalannya naon eta? Ada kita menang ke bawah ada jalur dah. Gak boleh ke bawah, harus diomat-omat. Ya jalur. Ya. Assalamualaikum. Suara cuy. Kerusukan wae.
Ya hodam murah ya hodam goib. Hadir, hadir, hadir. Baterai na beak gimana ya. Lokasi Bandung Barat. Duh, ini mah baterai kudu digantos heula. Gantos heula baterai. Biasa diantosan sekedap. Gantos baterai cuy. Mangga hadir. Gantos bro, ganti baterai. Udah tinggal di poek. Lokasi Bandung Barat. Lokasi asli di Pripat. Nah, terbang kali itu baterai itu. Lanjut lagi bro. Merudul. Coba lagi yang ke sana. Baterainya aduh. Ngeblur cuy, ngeblur. Assalamualaikum, khodam murok ya khodam goib, hadir, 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 hadir. Pocong kunti demit, nah ini mangga hadir. Ada suara. Ngaheak di dia euy, hawana. Assalamualaikum. Jalur deui tapi teu meunang, nggak boleh ke sini katanya.
Assalamualaikum. Baterai mah ngedrop dengan bangkong. Wah edan. Ya hodam roh, ya hodam goib, hadir. Duh baterai mah cuma ya dapuran bambu. Insya Allah malam Jumat minggu-minggu ini, gak tahu hari apalah, malam Jumat malam Minggu kita live lagi daerah Padalarang. Insya Allah katanya mau collab lagi bareng tim ini. Assalamualaikum. Lumayan ke bawah kalau menangan mah bisa mah teh menang. Aduh. Nah, ganti baterai lah cuy. Balik baterai. Tadi tuh ngecas sebenarnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mangga hadir. Nah, sip. Ini parem deui cuy. Nah, ayo sarang deui cuy. Ya sip. Terang lagi cuy. Di jalurnya gila terjalna, aduh. Nanti kurusuk teh kumaha nang rana teh kurusuk teh diposok. Gila itu jalurnya, aduh. Alhamdulillah. Mangga hadir. Ah, kawarani lah. Siut. Sok diantos gede dia. Sim kuring lain nangtang ya nya. Kan wae alus. Sebentar hareup teuing mah karek dibuka euy. Alah bapering. Sinyal. Cek sinyal. Cek gambar. Cek suara.
mau di sono pengen penasaran tapi nggak boleh, nggak bisa katanya. Ok mangga hadir kunti pocong demit nu dina mangga nampakeun diri hareupeun banget aing hampura kasar mangga. Diantos kasumpingan anak kudu gitu nyanyi lengser wengi udah itu bisa. Like di share, like di share. Ayo baterai hampir habis, bantu di like di share, dibantu up-nya, pijit tombol lonceng udah gratis atuh, cuman like share gratis kan make kuota we nyelira gitu. Itu mah mungkin kalau beda berek kuota hiji mah tuh. Tik kunti compo demit hadir atuh. Lokasi itu kumaha ya mah kuduna cik kudu ieu heula nang ngaran teh nang ngaranna teh nya hayang atuh cik kumaha sok di komen diantosan le cik kumaha sok di komen diantosan. Di lokasi Bandung Barat daerah Cililin, lokasi asli di Pripat, kolab sarang tim Lembang Jarian sarang Sunda Expo, tim Horror Squad dengan tiluan cuman bertiga, yang lainnya banyak keperluan seueur padamelan. Sok di komen mangga kumaha yang ngembongan sana soalnya ada hari saya mah teu bisa jeung teu bisa nekat kawani we naon ngaranna teh naon ngaranna teh poho deui modal kawani modal nekat hari saya mah nya ati puri ati ladi ati kul mayiti hadir eta kan apal eueuh tapi tadi ge ya hareupeun tanggal gede ya soalnya yo sorangan apal bacaan eta mah tapi eueuh sarieun teh daek nembongan jeung mah malam sanganen sana isukana garawe cigana mah di teu nembongan nya ada kawaninya muncak jelema mah ciut sok di share bantos di share yeay sinyalna bro.
ati puri ati ladi ati kul mayiti ati puri ati ladi ati kul mayiti ati puri ati ladi ati kul mayiti. Hadir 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 hadir. Kan itu sorangan tuh narungguan mah jauh tuh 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 jauh di tuh saya sorangan. Bau naon ya bau bangke tuh lokasi di Tonggoh kumaha le minta rekomenna nu bisa nah ya atosan heula bade di take off kumargi waktos atau tabuh 12 itu naon penasaran bro ke dia bro. Bade di take off heula atur nuhun kasadayana anu tos nge-like anu tos nge-share mugia dilimpahkeun rezekina digampilkeun sagala usahana urusanana sareng abdi digampilkeun rezekina disalametkeun sadayana atur kasadayana tong hilap pantengin deui hari apa ya insyaallah lah live lagi atur nuhun lah. Wassalamualaikum, salam horor squad Padalarang. Jangan lupa channel YouTube-nya ya, opok saya. Sip, assalamualaikum.